Assalamualaikum, nepangkeun abdi sareng Raka, tim dari Jagat Sunyaluri ya, bade naros ka Bapak anu aya di Cepot ngador nya. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng Bapak saha ieu teh? Abdi teh kalasan Mang Uus atau Oh, Mang Usang. Mang Usang. Mang Usang teh ti mana? Aya linggih mah di Baleendah. Baleendah. Ya, Cikawung. Abdi teh ka dieu nya, aya acara wayang Jagat Sunyaluri dalam rangka naon Bapak ieu teh? Ieu teh kaleresan nuju Yaumul Milad atanapi mielingna bedas anu ka 2 tahun lain teh teh. Kaleresan sim kuring diangkir ku Pak Kades Cihanyir kanggo ngisi acara. Di Cepot ngador. Di pojok si Cepot. Oh, pojok, Pojok si Cepot. Oh, pojok si Cepot teh tiasa diterangkeun saha wae teh. Pojok si Cepot. Mohon. Oh, dalangna gitu maksudna. Mohon dalangna. Ari ngawitan mah dalangna teh almarhum Umar Darusman atanapi Riswa teh nya mung anjeunna kaleresan tos ngantunkeun. Tah dina waktu saena teh digentos ku Aji Senda. Senda. Senda Riwanda teh. Mohon, mohon, mohon. Eta neraskeun ayeuna teh. Oh, jadi gitu guys, ayeuna teh jok si Cepot teh ayeuna mah ku Mang Senda. Oh. Tah, leres gitu Pak gitu. Pak. Leres, leres gitu. Ayeuna teh acara nu kasabaraha hiji, Pak? Ya teh tos kasabaraha hijina da tos tos aya euyeup lah, tos seueur. Saking seueurna teu kaitung pemirsa. Hilap deui. Tah gitu hilap deui. Hilap deui. Mohon. Ai kamari-kamari ti mana? Aya nu ti Cibeureum. Oh, Cibeureum. Dugi ka Marga Asih wah. Rame Pak eta. Mohon alhamdulillah itulah sukses. Mohon. Ai ayeuna acara sareng saha wae itu? Ayeuna mah pan disarengan sareng Takbik Akbar. Oh, Takbik Sareng Akbar. Ustad mohon. Oh, Pak Ustad saha? Ustad saha namanya teh hilap deui, Asep paling telepat. Oh, mohon, mohon, mohon. Disarengan ku Mang Sena gitu mah. Ah, gitu. Tah, gitu. Leres, leres, leres. Ieu teh ya lokasina teh di mana, Pak? Ieu teh lokasi ieu nama Desa Cihanyir, mung kaleresan nganggo tempatna di SMA 1 Cikancung. Mugi atuh lancar Bapak ya. Ieu Amin, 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 amin. Alhamdulillah guys ya. Hatur nuhun, hatur nuhun. Alhamdulillah sareng Bapak saya teh Mang Usang lah. Sareng Mang Usang wawancarana mantap ya, mugia acarana lancar. Amin. Amin. Hatur nuhun Bapak. Mangga, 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 mangga. Nah, alhamdulillah ayeuna abi nuju sareng sareng saha ieu teh? Nami asli atau napi nami panggilan? Ah, si aya masuk ke wae. Nami panggilan we, Megan. Pami nami panggilan mah Epul we lah. Oh, alhamdulillah ayeuna teh abi teh nuju sareng Kang Epul nya. Nuju naon Kang Epul teh ieu teh? Abdi teh nuju beberes wayang. Oh. Nyiap-nyiapkeun wayang, biasa disebut oge jadi catrik gitu tah. Oh, jadi Kang Epul ieu teh nyaeta anu osok nyiap-nyiapkeun wayang guys ya. Alhamdulillahnya Kang Epul. Tah, ayeuna teh aya naon wae ye wayangna cingan. Oh, wayang-wayangna teh tah pami ieu saha eta? Ieu teh namina teh Buta Udud. Oh guys, tah ieu teh namina teh Buta Udud guys. Tah, aya naon deui? Tah, ieu na. Tah, eta saha eta? Tah leuh. Alah, Ieu teh Mas Taka. Rada nguring kalau ieu mah nya. Ieu mah disebat teh buta mabok. Tah guys, tah ieu teh namina teh buta mabok guys. Mabok wae mah butana teh tuh. Naha bet mabok wae eta. Ya, pami kitu mah dina karakterna panginten benten-benten kan aya buta udud, buta mabok. Eta mah tos janten karakterna panginten nya. Karakternya gitu. Tah aya itu tuh aya si A eta. Aya. Ayeuna bakal tampil si A. Duka tah teh kumaha dalangna sih. Oh, mohon. Aya bade tampil kadang teu. Mohon, mohon. Itu si A tuh. Ah, bener aya si A guys. Halo A, alah. Si A euy benernya. Janten Kang Epul mah anu nyiapkeun ieu panginten nya. Muhun nyiapkeun. Nah, alhamdulillah alhamdulillah guys. Ternyata anu sok nyiap-nyiapkeun wayang teh nya wayangna ti jagat Sunyaluri teh nyaeta Mang Epul. Catrik. Catrik. Disebat oge nyaeta catrik gitu. Oh, jadi bodor. Catrik wayang bodor gitu. Oh, tapi osok panginten nya anu wayang full mah nya. Oh iya bagianna. Aya bagianna biasana ku saha eta? Biasana mah ku Kang Nawan, aya Kang Nawan. Oh, sok diasistenan oge ku Mang Epul panginten. Nya sami. Oh, gitu mohon alhamdulillahnya. Nah, guys, terang aya namanya janten anu sok janten nyatrik tina wayang bodor teh nyaeta Mang Epul. Nah, alhamdulillah ayeuna ieu Mang Epul teh nya. Nah, mugi atuh lancar ayeuna nya Mang Epul. Mohon amin pamugi aya dina kalancaran tur kawilajengan. Amin amin. Sareng sawerana seueur. Nah, eta tuh amin mah. Alhamdulillah nya guys nya. Urang teh nya kitu lah pokokna namanya jadi bingung ya teh. Bingungnya aduh. Tapi di pedar mah moal ku sajam 2 jam panginten. Mun ieu teh da sebenarnya mah kedahna mah ku dalang ieu teh. Ku abi di backup ieu teh. Nya, dalang mah nuju ieu sibuk. Lain sibuk, naon ngitung beas. Alhamdulillah atuh nya guys. Halo. Wah, biasa we atuh Mang, kita makan sebagai jelema butuh kita mah atuh Mang ieu teh keur mencari rezeki sesuap nasi. Heeh. Di mana ieu teh? Ieu teh di mananya? Di sini Cihanyir Mang. Oh, Cihanyir. Cihanyir, Cikancung. Sareng-sareng teh. Abi nu ngaran asli ngaran palsu ye. Asli ah. Nu asli. Asli. Nu asli mah geus leungit. Oh, Mang Mot, Mang Mot, Mang Mot. Mang Mot sebagai naon? Abi sebagai tukang ngaririweuh. Tukang ngaririweuh we. Alhamdulillahnya. Heeh. Dia teh ngaririweuh we. Ngaririweuh, nu penting mah bisa dahar we gitu. Ieu teh acara naon? Nyunatan gitu. Nyunatan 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 kades. Acara naon wayang ieu teh? Wayang Mang, wayang atuh. Wayang di mana? Di aku tak apa Mang anu geus teu bireuk deui anu boga di Bandung TV geuning. Jagat-jagat gitu, jagat Sunyaruri Mang. Anu dalangna jomblo keneh Mang. Saha eta saha? Saha dalangna? Aya we, Mang Eman gitu Jomblo keneh. Jomblo keneh. Dalang dalang teh saha anu saleresna ieu pokona mah? Eta teh dalang Sena Mang maksudna teh. Dalang ti Ciparai aslina mah. Dalang nonoman Mang. Tadi nama mainna teh lain hayang jadi dalang. Jadi naon? Jadi nama mah jadi hansip mainna teh. Ngan pas selaki teh katarima jadi ngadalang. Jadi dalang. Heeh. Alhamdulillahnya. Siap Mang. Nuhun Mang nya. Siap sami-sami atuh. Kade atuh nya gitu. Iya lancar atuh. Amin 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 Mang, siap Mang, siap Mang. Siap siap siap. Sami-sami Mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun guys. Tepang deui sareng sim kuring Ki Dalang Senariwana di channel Jagat Sunyaruri. Alhamdulillah sim kuring dina waktos ayeuna kaping 24 Desember baris aya acara sareng Pojok Si Cepot. Jagat Sunyaruri collab sareng Pojok Si Cepot dina waktos ayeuna nyaeta dina acara milad 2 tahunnya, 2 tahun bedas. Luar biasa kumaha pagelaranana tinggal teras tong di skip video nanya. Oke, check it out, check it out. Aku meminta walau tanpa kata, cinta berupaya. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa. Ku hayang neang rana. Naon? Emang aya rana di dieu? Aya. Aya, Ucu? Aya. Rana ngora. Anu ngora. Rana kolot mah hoream ngurus. Neng eta salakina si Andin. Ka mana si Andin teu ngiring? Si Andina keur gegeroh ieu teh. Heeh, eta. eta geuningan sok aya dina sineron teh. Baheula, Sinetron, heuy. Heuh, tes maksudnya sineron. Sinetron. Sineron. Si si ne ne tron. Tron. Hijikeun. Si Udin. Oh. Alhamdulillah, siapa, Bapak siapa ini? Aduh, terima kasih Bapak. Jazakallah. Pokoknya lah. Hiji. Sing hatur nuhun Bapak Resa. Aduh, iya Bapak saya. Bapak Kapolsek. Terima kasih Bapak Kapolsek. Iya. Oh iya. Oh, tuh kita ini harus menjaga keamanan dengan keamanan yang harus dijaga dengan ngarona. Pada hari Minggu ku turut ayah ke Garut, naik delman butut ditarik ku kuda burut, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang cemberut, mengendali kuda bari jeung gagaro. Eta bahaya teh. Dengekeun heula. Sok eta geus rut-rutan. Mengendali kuda bari jeung gagaro tarang. Tarang. Oh, tarang sugan teh sosis. Nuju naon, ah? Beres-beres. Beres-beres. Bade ngalih. Bade ngalih ka mana? Bade ngalih ka mana? Ras, Rusia. Oh, Rusia. Alhamdulillah rengse. Rengse. Mantap. Sareng saha itu, ah? Umay. Umay sebagai sebagai saronis. Saronis. Mantap. Ah, sareng saha? Halo bro. Salah panggung sugan teh elektunan aslina. Salah kalakah kanu naon? Kalakah kana wayang naon sih? Anu wayang ieu teh. Duh. Sukses bro. Alhamdulillah rengse. Amin. Ah, teh sebagai naon ieu teh? Abdi mah tukang mijit. Tukang mijit. Mijit naon? Sesuatu dong. Oh, tos beresnya. Sesuatu dong. Oh, mantap, mantap hatur nuhun. Terus rengse. Parantos. Ciga bade penghulu. Hatur nuhun. Mangga. Abdi sareng Ade Idir mengucapkan hatur nuhun ulah hilap subscribe di Jagat Sunyaruri Pojok Si Cepot. Kaleresan abdi di Pojok Si Cepot manajerna. Alhamdulillah Dalang Senda tiasa collab sareng Pojok Si Cepot. Hatur nuhun. Linda sareng ketua tim penggerak PKK desa. Kumaha Ibu acara wayangnya? Wah, mantap pokoknya, bikin bahagia, bikin happy. Sampai mata pun ikut happy, jadi tidak ngantuk gitu ya. Pokoknya spesial untuk Aa Dalang. Ya, untuk Jagat Sunia Luri jangan lupa ya. Subscribe ya, jangan lupa ya. Pokoknya klik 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 klik. Ibadah ngungked dapat. Ya baliknya. Anu naon ka dieu? Anu naon ka dieu? Lempang mah. Lempang. Heeh. Nepi ka dieu. Nepi, nepi. Alhamdulillah. Nepi memang betes kan aduh, udah terus Bogor. Tapi beunta eta teh ka dieu teh. Nya atuh mang atuh. Uang heula. Geus mang mulu. Uang wae modal 2 kali. Aduh. Alhamdulillahnya. Yuk ah. Wih. Hari imang saha ieu? Abi teh sareng Raka ti YouTube-nya Jagat Sunyaluri. Oh, aya YouTube-na? Aya. Di subrek, di subreknya. Sama di subreknya. Ya, like, share, and comment. Alhamdulillah, sering sih. Ayo. Ayo. Subrek. Subrek. Percuma wah kuota mah, beli dulu kuota dong. Saya jualan kuota. Mantap, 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 mantap. Ayo ah. Yuk, yuk. Cus. Yuk. Udah lah tuh. Aduh. Alhamdulillah guys, parantos rengse. Alhamdulillah dipaparinan kalancaran jeung halodo, alhamdulillahnya. Kumaha namanya tos ditonton sadayana? Ah, siapnya mudah-mudahan kapayuna, mudah-mudahan sing langkung majeng, mudah-mudahan ayeuna mah kan kopi tos teu aya, mudah-mudahan anu gaduh bade hajat, bade aya pamaksadan, bade dihitan, bade nikah. Biasa. Anu tos nikah, bade nikah deui biasa. Anu tos dihitan, dihitan deui mitohana teu nanaon. Nya pokona mah urang silaturahmi lah jeung Jagat Sunyaruri. Mudah-mudahan tiasa tepang di kieu nya. Warga-warga online hatur nuhun parantos nonton, ulah hilap di-share, di-subscribe, oge di komen. Di atas pisan komentarna anu kritikan-kritikan anu bade anu sae, bade anu kritikan pedas oge teu nanaon. Netizen kan maha benarnya. Ya, mudah-mudahan kayak penak deui di konten salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses sadayana. Nuhun.